Waktas mama Cibaduyut radhiyallahu ta'ala anhu bade nyuhunkeun pimantuan ka ama gudang nyaeta mama ajengan Nun mantu ama Cibaduyut pimantuan gitu ai mama ajengan Nun nuju ngaos di mama gudang sohor mama gudang teh ya tiasa nangaos teh di kalangan para ulama panginten sadayana moal aya nu bireuk ka ama gudang sadayana tuh di atas ama Cibaduyut Yuswana tuh sumping ka ditu ka gudang barang sumping ka gudang teh sur ama gudang tuh saya cenah ieu teh pamitahun si Nun surat kitu si Nun mau dibikin kan itu bisa ngaji surat teh mau dibikin jadi minantu kan mitohana itu bisa ngaji surat teh gudang teh itu lain gudang tai tapi gudang ilmu surat teh seorang gudang tak harus bini mah aja darana si Nun pek bawa tapi pangjawab gen heula ieu masalah dipasihan soal ama Cibaduyut masalah ya serat sama sama gudang ya jeung sikeun tinggal ku ama teh ditepas pek rek dijawab ayeuna rek engke rek iraha bae si Nun tuh mun kajawab ko bawa teu kajawab moal gitu ama Cibaduyut teh nyonkeun sarantos tuh kertas celebetkeun kana ku hanya dicana nyonkeun sarantos cing bere waktu ajeng ama teh mulih mae lungsur ti bumina lajeng bade ka stasion dacan tebih ti bumi ama gudang teh lajeng sasauran ka murid anjeunanana anu ngarencanganna saurna teh deui urang balik deui saurna teh da dijawab ayeuna kitu euy engke kitu saurna teh kitu maka telangkung ama mulih ka karang yang beureun sababaraha puluh menit geus datang deui mun dibere soal teh geus datang deui gini ya sadaya daya dek dijawab ayeuna sadaya daya kagaduh abdi da oke kitu ayeuna kitu bade ayeuna bae cing sok rek di mana rek di dieu di beruang teh sadaya teh rek di tepas sadaya daya telaku paduka yuk tepas lajeng serat ku ama sangakeun weh ka ama gudang eta mama gudang barang ninggal waleran ama Cibaduyut sahur ama Cibaduyut ngadongengkeun ka apa eta nuju sila aja nanana eta ngegeblakeun anjeun mebetkeun anjeun ka pengker golepakeun anjeun tuh bari kieu edas cenah eta si mimis ka ama Cibaduyut bata si mimis bedil mimis gitu kan ya si mimis tak eta pelor kana tarang cak gudang golepak ngagolepak teh bari ngagolepakeun anyeun golepak gudang ngagolepak ieu teh baheula mah gudang teh 2 tahun mikiran ieu ditirakatan hayang jawabanna ku si mimis kakarak nepi ka dinya geus kajawab ku si mimis tapi ditambahan ku ama gudang teh tapi teu kaci ieu mah dibejaan ku akina akina teh teh yang agung akina teu kaci dibejaan ku akina gitu jadi walhasil kita mah gudang ieu mah gudang menyesara ge apal para ulama-ulama sadayana guningan pira kada disebut musyrik ama gudang ahli kubur ngabejaan ahli dunia segala musyrik gitu kan
nama syirik mah itu ngerti itu ya kertas terus tak itu gimana mahan we beda ayunan loba beredar beredar ajengan ajengan urang kita ngaji nak kitab urang palembah bab iya teharti geus teharti geur pipiluan ka Wahabi pan Wahabi mah nuding musyrik teh males kitu geur pipiluan tuluy ayeuna terjadi di plang-plang wali make jeung pepeuleukeuk nyeun plang jangan meminta kepada waliullah mintalah kepada Allah gitu kan itu pepeuleukeuk asia ge menta kejo ka indung sia atuh ama rene ama eyang rene di dieu dimakon saur apa baheula ditaros ku pun ua mama sayuti raka apa nu pangcikalna di dieu nu dijara ditaros kasempetan bade raskeun bab eta pantun cenah kula mah bade tu maros tong nya kenaon sedang upami urang nyuhunkeun ka wali anu tos pupus ya wali Allah abdi teh kieu sak mun masalah naon wae kitu dek dunya ari kudu naon wae musyrik kula cenah eta teh henteu kitu hus mencuri kamu surah marene mencuri kamu ilaing ge menta kejo ka ilaing-ilaing ka indung ilaing teu ya Allah hayang kejo henteus diwaler kupun ua teh mun cenah kula dapun biang mah aya keneh hirup keneh apa dia mah tos maot sia nuding ka wali sia tuh pae nuding ka wali lolong teu teu nenyo teu ngadenge dikieukeun tah pandangan raksukan amarene kapun ua di dieu mun di makam dikieu sor anak bapak mohon eleh dek nanyakeun naon sia kai bari ngajelek di dieu ngadeg di dieu bari ngajelek teh acan jarah sor nanya ke direk dekte dibahas ku amarene Qur'ana hadisna jeung keterangan-keteranganna ilmu akalna jeung sabangsa beres dijawab atuh atuh sararea pan ieu teh jadi masalah teu ajengan urang ge loba nu teu ngarti kitu pan ieu weh aing teu ngarti teh keun aing teu ngarti ukur nepi ka kieu mah ah urang mah aing nuding musyrik henteu ngan urang mah teu bisa kitu menta tulung ka nu geus maot mah kitu ade kana hirup we wungkul uing mah kitu teh teu naon rek bae we teu ngarti mah ulah nuding musyrik we tong boro nuding musyrik nuding haram ge ulah kitu tong dowolo mun nuding haram nuding teu gableuk polo ge ulah aing mentana ka wali mah lamun mentana ka tukang mabok jelema anu bacokok pedah dikuburkeun hanapeun caringin geura disaruakeun da cenah wali ge dikuburkeun hanapeun caringin bawa ieu ge wali heulah teu sakur-sakur nu dikuburkeun hanapeun caringin eta teh wali ulah lalawora dekul disuhunkeun tulungna eta kakarek teu gabeg polos ya mah kitu tingali cupatna ti dunya keneh atuh tingali pan wali mah ti dunya keneh ke nya ulama sampurna ilmu syariatna amalna akhlakna adabna wiridna geus bungkeuleuk karomahna saciduh metu sakecap nyataanna khawarij dan adat bisa melaan batur nu muskil ge terbuka ku wali mah ti dunya keneh meujehna geus maot ti penta oge ya Sulaiman utara sangat kumaha dipenta gitu. Kartos. Kartos. Jadi nerapkeun teu musyrik. Tepat henteu. Kanu menta tulung kanu geus maot. Nerapkeun haram. Paling nu tepat teh tadi kumaha cenah? Teu gableg. Allah. Tapi kitu ge mun mentana ka nah ya kartas ari menta ka wali mah menta ka nabi dina shalawat oge ya rasulullah khudh bi yadi qallati lati adrini ya rasulullah kaulanun oge paduka nuntun ngajewang kana leungeun abdi khudh bi yadi teh kitu mugi paduka ngajewang kana leungeun abdi adrini ya rasulullah bujengan abdi ya rasulullah teh
Fa'agizni fi syiddati ya Rasulullah, tulungan abdi kaulanun dina kabingung abdi ieu ya Rasulullah, kasulitan abdi ya Rasulullah. Ya. Sakedik. Tamahan tong? Tamahan. Sakedik. Apa ngadongeng? Baheula di Madinah kungsi aya wabah panyakit atuh. Oh, hese dokter atuh taun 48-an telepat mah. Heuh, ka Mekahna. Eta apa cenah atuh sawak-awak. Kumaha engke umroh? Aya kumaha engke haji? Hah, atuhna luar biasa. Heueuh salap heueuh naon. Tapi ka ceurik dah saking atuh. Ah, tapi ka kagetihan atuh. Geus kitu keur kieu teh apa sora apa ieu ka punggur keur kieu cenah apa teh ieu mayun ka makam Nabi kitu langut teh ngalengut aya ngalengut teh aya nu nyauran sorna teh teh ka apa teh teh Ahmad Toha disaur ku Rasulullah maksudna kitu apa teh tolu aja tolu ya apa teh kidik ka masjid ka lebet ai di lebet makam junjunan teh tasminu kumang pirang-pirang jalmi eta caangna luar biasa jadinya aina gugurileupan cahaya cahaya jungjunan eta gugurileupanna cahaya jungjunan inuh sona teh masjid teh apa disaur atau apa teh dikidik-kidik kadinya dilebet cenah kahalangan kahalangan tina ieu apa teh dilebet makomna pisan kahalangan ngan katingal eta jungjunan bari dadawuh tuh jungjunan langsung ngeijajahan baca eta salawat assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah khudh bi yadi qalathi lati adrini baca eta sunna teh diijajahan ku rasul langsung dina impena teh barang korejat hudang harita keneh cageur harita keneh harita keneh pan harita teh lagi geus harita keneh cageur. Oh, jadi tong heran mun para wali para ulama aya ijazahna langsung ti Rasul. Tuh, tuh. Kade dipake paragi ateu lungkul kuna. Murah teuing. Salawat dipake ubar buduk murah teuing. Murah teuing kitu. Salawat mah salawat teh sing loba kitu. Ulah diadukeun kana buduk teuing kitu. Murah teuing. Ya. Tuh, gitu, ya. Mah urang. Tuh. Salawatna ge siga kitu ku Rasul malah diajarkeun ge. Padahal salat eta geus beredar. Geus beredar salat eta teh kitu. Tah kitu. Apakah musyrik minta tulung ka Rasul? Mah bisa kieu. Ah da eta mah nabi, gitu kan? Haar. Engko ceuk maneh nu maot mah. Gitu kan? Maneh mah loncat lincih jawaban teh. Kumaha rega gila ka mana sih adi susu? Kalau orang teuing gitu. Pan golek awas ya. Golek mah itu ritu maneh gitu mah bisa ngagilek. Mah bisa asup deui asup deui panengeul. Geus sakitu tah heulaanan ya. Insyaallah ke dituluykeun sugan dina waktu nu bakal sumping insyaallah. Keteh cenah aya rencana haol dina dinten Minggu engke ari pribados mah ngaheulakeun soteh hiji sono kaduana ngaheulakeun soteh loba jamaah nu tila luar kota baralik heula ka dieu ka lemurna cenah bejana isuk teh asup deui gawe kepenting teh rek baralik kitu rek dibawa jarah heula kitu ka karuhun meh apa sugan we jadi nu tadina teu harti jadi harti kitu nu tadina jauh jeung wali eh mah jadi jauh jadi deket jeung wali kitu nu tadina tara jarah jadi osok nu tadina tara hadiah jadi osok tah kitu tah aing geus nyaho kitu mah dongengna da lain dongeng sadongeng dongengna jang euy ieu mah dongengna ge wala ti orang terpercaya dongeng na oge ti ulama lain beja-beje lain apa nuti eyang Cibaduyut langsung nu malamana kitu tuh ti ama Cibaba ama eyang Rene anu kagungan karamat unggul atuh tuh tah kitu ya eta mah anjeun geus dijelaskeun kitu rek percaya
karena dawuhan para ulama nuku pribados biar dijelaskan. Pek, itu lain cerita pribados. Dawuhan ulama, dawuhan para wali, kita menage caang. Dek, weh milu karena paham Wahabi, kumahanya. Kumahanya, apakah rek milu karena aliran anu ngemusyrikan, nu ngeharamkan, atau anu nuding tegablek polo, kanu jarah ke kuburan ka wali, nu minta tulung ka wali kana bepe, kumahanya. Da, beda lembur, beda imah, beda awak, jangan beda kuburan lagi ngerti. Beda itu nu diganya nu disiksa amal masing-masing weh kudu tanggung jawab rek we milu kana pendapat nu ieu da teu bisa dipaksa geuningan patekadan rek we milu ka pendapat Wahabi kumadinya ngan pribados boga kawajiban atas nama sakabeh ulama ahli sunnah wal jamaah nu pendapatna kitu teh wayahna kudu demijaan kabeh yeuh minimal mustami murid-murid kudu demijaan yeuh sararea kitu ambisi aya anu panasaran umpamana panasaran abdi mah abdi da kita boga guru ge ajengan da ceuk ajengan abdi mah guru abdi mah teu kitu keukeuh musik panasaran bawa ke simpang ajengan anak jelas eces lamun teu dibawa ke simpang tuh pribados pek hadepkeun sok riungkeun kabeh rek ajengan ahli sunnah wal jamaah rek ajengan Wahabi da anger Qur'anna mah eta hadisna mah eta akalna kitu sarua pek riungkeun pek pribados ya. Pribados anu kerek ngomongna pribados. Tuh. Jelas ieu teh. Kadenge meureun ku sararea. Make streaming. Streaming kadenge ku sararea. Sing panasaran aing mah Kiai Muhyiddin ngomong kitu, hayang leuwih jelas eces. Peh. Disirek diadu langsung. Peh. Tuh. Sirek nyobaan. Heh. Tah itu kang gelut mah manya di aedekna nyoba make monur. Tukang geluhut mah kitu di mana bae iraha we keur kumaha bae jalan tuluy kitu. Eces. Geus sakitu. Nangtung sadaya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.